carios nyambung. Ayo mamang gaya bade ngabantun carios nyambung judulnya getih karya tulis kata nabari kontek. Yudeneng perwargi atang-atang hiburan pang beberah mana hati mudah-mudahan acara yukiasa ngejenakin. Kasali dewi yukarios mungsa kadar fantasi nyansai suruh dongeng melulu para mitra ayo dongeng teak teaya dina demerna. Iya mah etang-etang kanggo nonte metene gitu para wargi jening kena memusun sana lintisan yang dongeng teaya nanti satin suruh kone padamelan sadi dinten mah udah dilaksanakan satu manusia. Itu para mitra sadaya ulah dibuka. Oh, hehehe, ada mungkin dongeng nyoteng nante. Oh, pegawaian sejen ulah itu para mitra. Insa kur pada malam nanti akan dilaksanakan dari ada mungkin dongeng mangga urang sami-sami rengsekeun. Dulu jeung ada mungkin para mitra serius nyambung judulna getih karya Cilipa. Minta kebagian kahiji. Dulu jeung ada mungkin. Pocatkeun wanci manceran dina mangsana usum halodo. Tak tidak pisan panasnya mata karidang jeung bayim yang sepuguh rasa. Langit lenglang taya aling-aling meja bodas narawangan. Langit esti bersih taya pisan ngahalangan atu mokaha nyerotna panon poetes menipu katilungan. Panas pating hareab mata katura lengan mana komo kaayaan kota luwih panas utamana katempat jauh di sepugusan. Dina kaayaan kitu hiji jalma nu ngaran Mangkira keur leumpang bae sorangan. Mapai trotoar nu karasa siga sangrayan. Panas meni ngarepot. Asa leumpang dina areng anu hurum suku Mangkira geus teu puguh karasana kawanci teu make sendal-sendal acan. Bulucun bae taya nu ngahalangan kana panasna trotoar. Jabat tiluhur kapoe panas meni morere. Mata katur lengan malah ketempuan oge asa ranyai patung gurian. Bu, menipu katulungan panas lagi. Nah iraha aturek ayah hujannya. Tugan ya rigus kehujanan mah kayaan temua kiyut-kiyutuin. Najan usaha kerningang di suwege atu hawa-hawa ulah panas tinggi. Dehung basah batur mahmud inget kain kumaha lamun hinti. Bagun ngajal manu ngarere kain jenis malire dasar misenanya barangu rosea kanu sangsara deh barangu li kanu miskin tu malire kain tidak kere kapoe dari nikam semulia kere belut sudan nasi Mangkira juga nu aral ngomong sorangan bari lumpang sakapung ngaran negdung rada iu sakapung buakil katukang bisi aja mobil menubruk manisnya barasan Mangkira sokpa bali sesungguh kupikiran juga nusupati wara tapi lain jelo lain siwah imah bakat kupusin semua aral mun ngomong temah ari sabab hirup nama sakat segala warila mangkanin taayan di kota segala rupa pangabutuh kudu-kudu. Sedengkin usaha ngan ukur ngan nelfin kulih mangwe di pasar, hasil ngatu sabaraha, ngan ukur cukup kursa popoin. Harita Mangkira rek balik saimahna, sanggis usaha katenah poe di pasar. Tapi poe etakir kasidati isna, tera-tera pisah sari e ayat rek ngerin jembara. Mangkira ngerasa kesel ciking di pasar baya kaya gawe. Nga antukna balik saimah mawa hate anu kurang sugema. Sabab ngan ukur mawa duit saeuti. Ari kaayaan kasida panasna mun tuluy-tuluyan leumpang teh matak sosoloyongan. Nu akhirna matak cilaka kadupak mobil. Tapi Mangkira tuan ditimpakan najan loba beca jundeun rege. Tetep bae leumpang ari sabab lebar ku duit lamun kana ditimpakan. Mangkan duit ngan saeuti. Ari lamunan sok kacida puluk maklum hiji-hiji nanu disangupahan kana kasusah teh iwa ti lamunan anu parulu. Dina kaayaan ngalamun sok nita-nita jidanina. Berlimpang gitu regi aja sedan irin jidiri nana tuli supir nananya ka Mangkira. Reka mana mang? Itu dina lamunan Mangkira. Tuh bade wang, tuh den. Jawabna lentong naker sarta hormat. Panas satu limpang maju ngilu jengkuring. Da kosong, tangan ukur kuring ngukul sokanya. Itu kudu namah cacaritaan supir teh. Tapi cek lamunan Mangkira kitu nasote, da bukti namah tayanu ngareret-reret acan.
Mematak mangsura toku kulutus mun ayam nyemprung di jirinana lantaran bet asa ting-ting-ting. Dikaya pisang rasa kemanusiaan hananya. Nantinya ho gitu yang aing teh sangsara. Nantinya ho aing teh gus capek lumpah. Dikukum biasa di sangrai weh sugan mah. Tadi kahayang dekis atu aja kena sedan nanti kapara patang mah. Kan lumayan mau capek teing meren. Nah, mulai ngerasa tumpak sedan untuk dasar nasi. Cek mang surat ngomong dari sorangan, rengaran dan sudah sakredin. Ngeret satu kang lar ayah sedan warna bodas ngaliwat. Nutumpaknya duaan di hari pungkul aljok tukang mah kosong. Mang surat meniku metak. Malah urjok tukang lowong yang matak naon pun ngajak kai. Oh, nah bari ngeret nukurkin sedan ngaliwat. Wahirna jauh sarta ngiles dina pengkolan. Mangsurangan ukur menghap narik napas jero. Beungeut karasa pating hareup panas. Panas tiluhur jeung tihanap dina aspal kasidang hayamna kana beungeut. Mangsura buru-buru leumpang deui mapai trotoar tambah panas. Dampal siku geus tepuguh karasana bakat ku panas. Malah dina kaayaan siku teh geus teng di ngalamun. Bet hayang teuing aya nu mere sapati. Komo munempo batur mahimin menikabita hayang make sapatu atawa sendal lain pir ngagaya ieu mah lain ngan saukur keur mungkus gampal suku sangkan teu panas teh demeni asa geus asa bakat kuliah kapanasan narek teh asa leumpang dina ruha tapi eta kabeh tetep lumangsung lantaran kamanehna gaya nu mere sendal atawa sapatu malah teu aya nu ngarerek-rerek patan. Mangsura tuluy leumpang kalayan tenang najan hate aralde teu burung anyong kana dijiji. Tuluy mengkol katebeh henca sup ka gang leutik. Kaayaan dinya rada sepi. Jalma ngadukur hiji-hijieun. Beuki dilabuh jauh ti jalan raya di dinya mah hawa teh tiis meusang. Kaupahan ku angin leutik nu ngahilir. Beas gang beras ka sawah nu gararing. Tuluy Mangsura mapai jalem nu barilah telak. Atu para mitra ahirna nepi ka hiji lembur leutik. Kaayaan di eta lembur teu beda jeung di kampung jauh ka kota. Malah teulila oge Mangsura nepi ka imahna. Imah leutik basajan pisan. Loba pisan kakuranganna. Barang jol oge geus dipapag ku pamajikanna nu ngaran Bitas. Nu harita keur ngobrol jeung anakna nu geus parawan ngaranna Nyi Rosani. Umurna kira-kira 16 taun. Bagea Kang Sura. Ketararai meni berem kitu. Cik Bitas ni bari juwat ka dapur. Rek nyoko cayu ente. Hari Nyi Rosani pindah diukna kena deket dulu. Gek Mangsura diuk dina bang barung. Tului mukaan baju da pungku haridang. Awak ngucur ku kesang meni nyorolok juuh naker. Cik mana-mana nyai. Nah ya wai di imahnya. Cik Mangsura nanya ka anakna. Tapi ari panon mah melong kanu jauh juga nukir nyawang kanu anggang. Lelembutan asa tinggalin keneh di jalan. Ngedongka pak. Da tadi teh Mangsura di sawah Pak Haji nanging. Kecios ngedamal naoge da cainan ke kabagian pak. Sawah rawa ayo namalah. Daring pak meningi para bucai oge. Cik Nyi Rosani bangun tenang. Padahal hate namah meningara kacak nempo pangawakan bapana. Mun wasa maresifitas sisinya di ima. Watir nempona da punggung menikuru. Kulit tiga kaduru kesang ucur menijuu. Buuk teka urus meni abut-abutan. Ngan hanya kal manehna teu bisa naon-naon. Sabab teboga pagawean nu bisa ngajamin kolot. Ngan ukur dina hate kitu sote. Da ayeuna mah keur hese cai ngan boro-boro cai di sarawa. Di sawah rawa. Apaan cai sumur ge meni sarara. Memang bener lah di bahu lama di sawah Pak Haji tertera saat teteh. Najan ketiga entak-entakan besok ayah weca iya. Sematak Pak Haji masyarakat alat panena oge. Nanayi nama kapak serugi meren sabab cahina beki garing weh jadi. Tapi lah kembaye dagis kia zamana nyai. Ayu nama mendang minum ya bapalah meninggu. Alah anang kia ayah meren sekalian minum meren nyai. Cik Mangsura bari ngarer. Hajro imah bareng jeung cucu pamajikan datang bari mawa cai teh malah mah dibawa jeung tekon.
hari sakalian minum mah ayah kan dalo bakeh nih gimana sih dia bilang alet ya kalau unagi ayah sari pizza di beresipan poyun kuning hitin lumayan sama lapar pizzas nih bari minap piring nih di beresipan poyun maksana sipan poyun deh sipan poyun sambel para lagi kata poyun sambel lah mundi sipan wah kan ada hari di bal. Aduh, para mitra. Bitas ni bari nuna piring nu dieusi seupan peuyeum teh atuluy nyicikeun cai teh kana gelas. Ari Mangsura teu ngomong deui gap kana gelas regot nginum meninggalak-lek. Sagelas teu mahi ditambah deui satengah gelas. Sanggeus wareg kakara ngomong deui kumis basih di kabanyur ku cai teh. Alhamdulillah, bisa keneh nginum najan katiga banget geuyeuh. Tapi duka teh ingin sukan menyalan teran beki dia teh asa tambah panas weh geni. Suku menyasa asak balas kapanasan incak jalan aspal. Hih, asa dina neraka weh mun geus nyaho teh mah panas negeri lain beja. Mangsura ngusapan bitisna dina sawangan kacipta. Basa tadi lempang dina kaayaan nusakitu panasna. Hari tage tetempuan asaranya ikeneh para roek asup kanu iuh teh. Ari nyirosani ngan ukur narik napas panjang. Lain teu hayang nemal ka bapana ngan watir ku ngadengena. Mun kongang mah hayang nyarek sangkan bapana ulah nyaritakeun kasangsaraan di jalan. Da geus kacita ku manehna oge usaha bapana teh estu matak pikasedihkeun pisan. Wayahna we tukang sing ngawayanakeun kana kaayaan da geuning kieu ayeuna mah. Sugan we tu kahareup mah moal kiwae hirup urang teh yeuh sing aya unakna tinu geus-geus. Urang mah kudu narima kana kadar bari jeung sabar tur tawakal. Bitas ni nyarita teu boleh leuleuy. Sabar jeung tawakal sarta tara aral subaha. Kasalaki tara ngarungsing malah sok ngahatean. Tapi hal ieu teh kalah kana mahan sedih pikeun Mangsura. Sok kuatir ka pamajikan anu sabar jeung tawakal. Sok hayang buru-buru nyenangkeun sangkan bunga. Tapi nasibna kitu teh ngan saukurna kahayang wungkul. Tapi usahana taya robahna kitu salah kieu lain ngan ukur gagal jeung sial. Nah, nuhun atuh mana bapa teh bunga hari ngadenge di imah sabar jeung tumari mamah kana mili. Nya muga-muga we kahareup mah sing aya parobahan. Dari usaha masa kudu kumaha bapa tengan bae teu jiga batur atuh sabab ukur ngandalkeun tanaga kasar ari rek dagang teu boga modal rek tani da eueuh tanahna ngalamar ka kantoran teu boga ijazah lah pokona riweuh ngan ukur ngandalkeun tanaga wungkul nganajan kitu ge muga-muga we aya milik paparinti Gusti. Dan umaha kawasa mah ngawurkeun rejeki teh sarua. Ngan ieu we urang acan bisa ngalana. Can nepi kana waktuna meureun can nincak kana mangsana. Cek Mangsura bari kop kana cai teh tuluy diinum. Geus kitu mah kop kana seupan peuyeum tuluy didahar meni cacamungilan. Keun bae tong loba pikiran yeuh Kang Sura. Matak ge heueuh nya. Kuring ngesok ngabantu-bantu neangan sahuap sakopeun apan karunya ka akang anu sakitu ripuhna. Malah si nyai gesok milu kurakuli buburuh ngabantu kolot sangkan teu beurat teuing. Ari Kang Sura masing sabar jeung urah aral subaha. Dari usaha mah geus saben we urang teh atuh katawakalan Kang Sura dina usaha. Katarima ku kuring teh. Mana kitu ge akang teh boga rasa tanggung jawab ka anak jeung pamajikan. Hayang nyugemakeun ka anak jeung pamajikan. Atuh perkara hasilna teu aya wae. Keun bae da teu kudu dipikiran. Mana kitu ge can tepi kana milikna meureun. Hayang mah asal bisa dahar heula nu penting mah urang mah keur manyangkeun hirup. Cek Bitasni beuki kalem nyaritana. Estu matak ngeunah kadengena ku Mangsura. Kesang nu ngucur jeung lieur sirah teh ngadadak leungit kaubaran ku caritaan pamajikanana nu hade. Malah kasangsaraan basa di jalan oge ayeuna mah geus teu karasa panasna. Tapi tiis meni nyecep sarta nyerep kana ati sanubari. Najan katiga banget ge pikiran Mangsura tiis ayeuna mah. Malah betimbul rasa rieus jeung agul. Asa manehna we nu boga pamajikan bageur teh. Nya syukur atuh mana.
kaharti pisan ku bapa oge daheuh atuh karas aku sorangan lah. Mamah tara musingkeun ka salaki, tara ngariweuhkeun jeung tara neangan gara-gara. Tapi keun bae da geus sadar sarerea oge. Ayeuna mah urang sabar we tur tawakal. Ngan ayeuna bapa teh boga rejeki saeutik teuing cukup kana naon dengan sakieu buktina. Pangna bapa balik beurang keneh oge diri tu teh keur tiiseun. Teu aya barang, teu aya pakulian, dihukum ditungan ukurna mahan kasusah, sok sagala hayang. Da puguh loba nu dagang ari duit teu boga. Da kulantaran kituna jan beunang beurang keneh ge balik we akang teh. Ku Siwal Mang Surah ngaluarkeun bungkusan leutik tina kertas nu geus lecek. Cering kadenge nyirincing jiga nama eusina duit receh hungkul. Ih, ari Kang Surah keun bae rek balik wayah naon oge yeuh komo ari cape mah ulah maksakeun. Sing sawajarna we bisi ngaruksak kana awak sabab mun geus gering mah tambah ripu. Leuwih hese meureunan gering mah mangkaning. Ayu ubar tea teu mah hipu saeutik saeutik. Jeung deui kan Kang Surah teh geus jadi rancatan kuring. Jeung anak lamun Kang Surah nomro teh lapur meureun kuring jeung nu jadi anak teh moal bisa barang dahar. Bitasni teu wakan nyokot duit kalah Kang ngomong bae mepelingan ka salakina. Kaharti kobatu rawatan lumayan kadinya. Bisi rek dibalanyakeun ayeuna jiga atuh. Da meureun can boga beas lain. Mang Surah nyodorkeun deui bungkusan leutik gap ku Bitasni di tampanan. Nyanuhun atuh da nyan can boga beas ieu teh. Hayu teu aran ka pasar Nyai. Anteur urang bari ulin lah. Susugeunan tepung jeung pajangkung, lamun tepung jeung urang nanyakeun pagawean teh. Da geus papadon minggu tukang teh. Sugan we hasil atuh. Ceuk Bitasni bari ngareret ka anakna. Mangga mah da kesel ongko ari cicing we di imah mah. Tapi bilih bapa bade tuang urang haneutkeun heula nya sanggunanya. Temal Nyi Rosani bari cengkat tuluy ngaleos ka dapur dituturkeun ku indung. Mang Surah ngabaheuhai dina bang barung. Nyarane kana bilik panon melong kaburuan jiga nu ngarasa heran. Nempo jujukutan nu garing pisan. Barang keur ngalamun kitu torojol aya nu datang. Hiji aki-aki tapi jag-jag kene. Cangker jeung tanginas padahal rambutna geus bodas. Kitu deui janggot jeung kumisna barodas meni makplak tiga kapas. Harita si aki-aki teh tuluy nyarita. Wae kunaon ngayamun wae ujang. Ulah kitu pamali eum. Cek eta sepuh bari neuteup ka Mang Surah. Sorot soca meni asa nancep kana dada. Uluh, ngaki suruh, man, maa caliki. Muliti mana ye wayah kieu kalana kulunu ka dieu. Ah, puguh kakarajol kuring teki. Tema Mang Surah jiga nu geus lomah naker. Basa na ge sapopoe anu dipake. Ari aki-aki nu disebut Surohman teh. Aki Sarohman can wakan emal tuluy bae nyuplak duduk kuina. Gek diuk bangun sal senaker red kana piring nu dieu sisipan peuyeung. Nyeh seuri jiga nu bungah bubuhan geus ompong Aki Surohman. Nempo nu hipu-hipu teh meni kumetap. Hehehe, ieu teh keur nyuguhan aki, Jang. Hipu jiga nyamanya. Oh, sanes ti eta mah sesabri, tapi ari palay mah mangga we da teu diacak tadi ge. Nyanakna ge ku senok tadi teh. Untene nyuguhan ku sesa lain kirang hormat tapi teu aya deui ki. Ceuk Mang Surah. Jiga nu haneuleun lantaran teu bisa nyuguhan ka Aki Sarohman. Aya seupan peuyeum oge pamere, Aki Sarohman teu loba pikiran pok ngajawab. Nyakun bae sesa oge ujang. Pokona mah aki mah beuki kana hipu-hipu teh. Mun ku ujang geus teu kadahar mah rek diberesan we ku akinya. Mangga ki, ta caina, cain teh seueur keneh ki. Sok atulah ngaleuteulah ulah wae ngobrol bilih capek keneh mah. Mangga nyangakeun lah, tami lumayan ki. Aki Sarohman teu nemal deui. Celenun nyokot seupan peuyeum tuluy didahar bangun nikmateun. Meni peureum beunta Aki Sarohman teh tatangga Mang Surah nu kacida bageurna. Hiji kolot nu loba luangna. Ari Mang Surah kacida lomana. Malah mah geus asa ka anak we ka Mang Surah teh. Nu matak sagala rupa ge wani da asa ka anak sorangan. Padahal mah deungeun-deungeun bolongkotan estu teu hir teu walahir. Asalna ge jauh pisan ngan kulantaran geus lila babarengan hirup di dinya. Sarta sok silih tulungan jeung silih talingakeun.
antukna asa jenggur. Kamana ali si Nyai Ujang? Beni asa tari isun tuh inggi teh. Cik Aki Sarohman nyelang hula nanya. Kop deui kana seupan peuyeum anungan kari hiji deui. Keur di dalapur tadi teki, ai tadi nama rek ngahanitkeun sangu cenah. Saterusna rek ka pasar meureun rek balanja beas jeung sejena. Malume atuh ki kakara meunang duit bieu teh. Kitu ge ukur tama lumayan we. Temal Mangsura bangun susah. Asa seunggah nyang hareupan poe isukan. Oh, syukur ari bisa keneh ngoreh mah Ujang. Keun bae seutik oge ari halal mah. Najan gede oge ari meunang jalan haram mah lah. Moal manfaat. Wayahna we sing tawakal Ujang. Da geuning kieu hirup urang teh. Teu weleh walurat jeung kurang wae. Aki ge kabeneran aya mili tadi teh. Aya nu nita mencetan. Ari balik dibere duit jeung rokok. Lumayan dah cukup geur dua poeun. Da rokona ye Ujang aya keneh sesana. Kok payahnya hayang asaan udut mah. Rokok seungit ieu teh Ujang. Kusiwal Aki Sarohman ngaluarkeun rokok. Tuluy dituna dina palupuh nu geus heran. Nanti saha ki? Mangsura meni curinghak tuluy nyokot rokok sawatang. Sut disunut. Udud meni ngarad meni nikmat dirarasakeun. Iya juragan dulah tadi teh meni resep yang. Bagur jelema teh. Najan beunghar jeung luhur pangkatna geus teu sombong. Ka aki teh jiga ka kolot sorangan we. Tara ngomong kasar, tara cucungah. Sarta udu ongkoh rejekina. Malah mun sok nita ulin unggal poe oge lah. Ngan era yang ngalipak manen we. Aki teh dari kudu ditalipak batur mah hoream aki teh. Juragan dulah nu boga sedan hideung teh aki. Tahu anu anakna keur teu damang. Kunaon ki? Mangsura curinghap. Panon melong ka Aki Sarohman, ari Aki Sarohman memeh ngajawab teh minum heula. Ieu jang ari si ajeng teh asana teh boga daging jadi dina ti koro. Tuluy dioperasi cenah. Tapi teu buru-buru cageur malah mah. Jadi deui dagingna teh atuh tuluy dioperasi deui. Mantang due aya heula antara ting sabaraha bulan da teu ditanyakeun. Tayeuna aden teh di rumah sakit kitu, ka rumah sakit deui. Bejana mah kurang getih cenah, da eta we. Geus beak 3 botol masih keneh kurang Ujang. Ih, eta mah matak leuwas jang duit keur meuli getih teh lain seutik-seutik. Mun diukur ku saku urang mah. Tapi teuing ari ceuk beunghar mah da teu nyaho nya. Tak itu gering na deh jang. Jika nu gering dihaja kitu na deh. Aki Sarohman bari pepetak. Ai terus kumaha ki? Mangsura kawas can ngarti. Ah, na teku kumaha satu luinya mah. Gitu weh jadi gering na deh. Kudu ditambahan getih cena. Nganting kumaha namahana na datunya. Ho jeng di. Kada erat tatanya. Sakadengenya weh aki deh. Gitu utan desok ayang ditambah getihnya ki. Nah kumacarana jeung ti mana meulina tuh getih teh. Nah ada di toko gitu. Mangsura rada kerung manehna teu ngarti kana urusan kitu. Ih nyai tatu nyaho aki oge mun nyaho mengatu nyasa teuing. Rek nanyakeun ka juragan teu teh ka teu wani. Sieun disebut dusun babakuna mah mangkani heueuh pokona mah kitu we lah. Urang mah mun urang kurang getih teh mah bisa ditambah di rumah sakit. Nanya eta waraganya atuh teh sabaraha leuteun beas modonya. Boting lain letter deui boting ton beas ge modon. Cik Aki Sarohman bari tuluy udud ari Mangsura ngahuleng mikiran eta barang. Manehna mah sajabana ti kurang kanyaho oge tara nguruskeun kitu. Da sapopoe nangan ukur nguruskeun pakulian bae. Sedengkeun mun aya di pasar taya deui nu jadi bahan obrolan kajaba ti harga sayuran jeung pangabutuh sejen. Nu sok aya patula patali deui jeung panghasilan manehanna nu teu sabaraha. Eta ge sok ari ngadenge asok aya. Sok aya nu ngobrolkeun urusan getih tapi tara pipilueun jeung tara tetelepek deui. Kumaha usaha teh jang? Geus meunang nu anyar? Nu leuwih ngeunah karasana kana awak? Aki Sarohman nyarita deui. Ah, naon atuh ki? Angger we kula kuli manggul kuring mah malah mah tadi mah meni hese kuli manggul teh
Daya barang nu datang atu teh nu bongkar. Ukur menang sakalieun eueuh we. Hese hayang usaha teh kitu boga pakeuna. Mang Sura ngalengis ingat deui kana nasibna nu memang singsar waripu. Puguh kieu Ujang. Aki teh tadina mah rek ngawani-wani maneh nanyakeun pagawean ka juragan Dula. Tapi aya tamu manten tadi teh. Atuh can kungsi nyarita daerah bisi ngaganggu kana emutan juragan. Ari tadi nama kana naon we asal aya pacabakan nu matuh aki teh. Kalayan teu ngaruksak teuing kana awak. Naha tukang-tukang kebon gitu. Naha tukang urus mobil atawa naon we. Jadi nu beunghar mah sok aya wae atuh pagawean teh moal aya leuwong na kitu tah. Cik Aki Sarohman Daryanaker atuh meuni ngarenyag Mang Sura. Bungah pacampur jeung panasaran da kakara harita Aki Sarohman nyarita kitu. Menta pagawean kanggo saha Aki? Keur kuring atawa keur Aki? Keur Ujang, sabab Aki mah geus kolot atuh. Moal kapake ku dunungan. Paling ya Aki mah tukang mencetan wungkul. Moal kuat digawe berat sabab tenaga geus kurang, geus suda. Da kitu maksud Aki teh. Tapi can kungsi sabab nyakitu teh awe aduh. Muhun atuh kakara kitu geke hartina mah Aki teh milu narekahan kana kasusah kuring. Nyamuga-muga we sing hasil atuh Ki. Dari abdi mah lah. Abdi hasil ge Aki teh kabawa senang meusan meureun. Tentu bakal bisa ngabantu-bantu ka Aki. Lamun abdi tabri boga hasil mah. Panehna mah sagala hese hayang nulungan ge da lah ngan bati hayangna we wungkul. Da barang teu aya. Cek Mang Sura meni marah mai bakat ku bunga. Kakarang ngadenge kitu oge geus kacida bungahna. Atuh komo mun geus meunang meureun bakal ngarasa bagja. Kitu maksud Aki oge. Tapi jang sing sabar we ya susuganan ka hareup meunang kitu da. Da milik jalma mah geus aya nu ngatur Ujang. Keur kitu torojo nyirusani nyampeurkeun, pok ngomong ka bapana. Bapak bili bade tuang mamanga atuh datos sayagi. Pokna teh bari nunjuk ka tengah ima. Didinya geus sadia sangu jeung lalawuhna. Ngan tangtu we cukup ku sambal goang jeung lauk asin sakitu ge untung. Nyai heuga atuh. Janya atuh lah. Aki teh yeuh. Laparna mah lapar ngan itu geus disayagikeun ku si nini. Di imah tuh nya. Mun kilah pada masuk lah. Bareng jeung abdi urang tuang. Mengbengka barengan ka dieu tuh geus sayagi. Lain nampi rejeki Aki teh. Sanya nama. Lah, eta geus disayagikeun dahareun si nini sok amak ai teu didahar teh kitu. Bibeja Aki geus dahar di batul teh komo meureun. Kitu sok atuh sok. Aki mah ngilu-ngilu kana senangna we kitu. Ngilu kana nikmatna we kitu. Ih, si Aki mah lah. Da lain tawar gatra tuh abdi mah sok urang bareng jeung abdi tong asa-asa lah. Dalain dicasaha kawas nutara we Aki mah. Katarima Ujang nuhun pisan. Ngan kitu teh awe lah. Aki mah nya kitu tadi geus diterangkeun. Pek we sing tenang ulah ngarasa kagok. Aki mah rek diuk we di dieu bari nempokeun hayam nu diburuan. Pek we sing jongjon dahana. Kulantaran Aki Sarohman keukeuh embung. Atuh kapaksa Mang Sura teh dahar sorangan. Bitasni jeung Nyirosani geus saged rek ka pasar. Rek balanya keur sore jeung isukan isuk-isuk. Sanggeus tarap ti bral arinit duaan teu ngadagoan nu beres dahar dak. Keun bae cenah, teu kudu ngariweuhkeun. Mang Sura taramikiran bubuk leutik. Lamun geus beres dahar sok daek beberes sorangan malah sok mantuan gegeroh wadah sagala rupa. Para mitra kaum dangu, sabada dahar Mang Sura nyampeurkeun deui ka Aki Sarohman. Beuteungna kembung ayeuna mah tanaga asa namahan tetempoan hegar deui. Tandaning geus dahar seubeuh da samemehna mah meuni lungse awakna teh. Ujang, Aki teh bieu teh ngalamun bari nungguan Ujang dahar. Kumaha mun diajar kana dogang-dagang leuleutikan ngarah teu luksak teuing kana awak. Aki mah sok ngalas ari nempo Ujang teh. Sok keras inget ka diri sorangan. Jeung ras inget kana nasib kula warga ka hareupna. Kumaha aya pangaresep kana dagang jang? Cik Aki Sarohman ngamimitian deui nyarita. Ari Mang Sura ngan ukur seuri manehna can wakang ngajawab.
kalah kagap karena dompet bakona tului ngalinting heula pahpir, sanggeus melenyun udud ka karanemalan kitu ge jiga nu hoream rek ngomong. Kaharto seta ge ki nanging dagang ge najan leutik ge. Sakumaha leutikna ari modal mah tetep wae kudu aya. Takulantaran kitu nu jadi pikiran teh lain resep jeung henteuna. Dari usaha mah kana naon-naon ge daek wae ki. Ngan modalna ti mana atuh da meni asa poekeun pikiran teh. Mikiran modal seutik oge. Tak itu nu jadi halangan teh ki. Oh, kaharti ku aki oge kaharti. Ieu mah ngalamun we heula. Keun atuh modal mah urang pikiran pandeuri. Susuganana aki bisa ngabantu. Aki mah itung-itung mihapekeun beuteung we jaga. Bisi aki namru teu aya nu ngurus. Sabab aki mah jauh jeung kulawarga, lain teu boga tapi apan ujang ge nyaho sorangan kana lalakon aki teu kudu diguar deui. Jadi maksud aki teh ayeuna mah atur heula rencana nu asa. Mun daek kana dagang leuleutikan, rek kana naon dagang? Nah, dagang bajigur. Kana sayuran atawa kana barabadan? Kana pakaian atawa dagang naon? Kalamun geus asa rencana, urang pikiran modalna, tuluy jalankeun ku Ujang. Tah kitu maksud aki teh susuganan ku Ujang ka harti kitu oge. Cik Aki Sarohman beuki daria. Upami kitu mah tu bade ngamodalan aki teh nya. Acuh mah ngaki lah. Teu naon-naon. Kana naon we daek abdi mah lah. Asal geus aya modalna tapi nu dipikaresep ku abdi dagang bajigur ki. Resep meureun teh nya. Tah, syukur. Aki ge bunga hari ke juma. Keun ke urang pikiran deui bi modalina susuganan aya milik sanereanya. Aki Sarohman katara meni marahmai manehna bungaheun ngadege Mangsura daek dagang kana dagang bajigur. Ari sanyana mah kieu ki. Abdi ge geus lila boga kahayang kitu teh nganu jadi halangan teh nya kitu. Lain ku kedul atawa kumaki ngan teu aya modal. Tapi modal oge sanyana mah bisa nginjem da kungsi aya nu nawaran. Nya teh hiji jalma jegud urut sobat kuring baheula. Cik Mangsura bari ngenyot ududna panon jiga cahayaan. Nah, make aya basa beurat urut sagala Ujang. Nah, geus teu nyobat ayeuna mah. Naon atuh sababna jeung saha ngaranna? Geus teu nyobat ayeuna mah. Gilah sabab itu mah geus jadi jelema beunghar atuh. Gedongna gaya opat cenah bejana mah. Anakna geus tilu, lalaki dua, awewe hiji. Ayu usahana maju pisan ki sabab kejem jeung api kana duit. Tak kitu ari sababna mah ki nu matak ayeuna teh geus teu nyobat. Kasebutna we urut da cekuring mah kitu. Ari ngaranna mah Bah Samin. Ayeuna disebut Abah Sotenan da bari teu mah cukup ku Samin we nu nyarebut teh. Cik Mangsura jiga nu waas. Ingat kana jaman baheula dina mangsana sosobatan jeung nu ngaran Bah Samin. Tului panon mencerong ka langit kawas ngumbar sawangan. Nginget-nginget deui kanu geus kaliwat. Nah di mana lemburna teh Ujang? Aki Sarohman nanya deui. Tadi dinya kahalangan ku sawah wungkul. Ngan manehna mah geus ka mana-mana sabab usahana tara incah ti imah. Mun rek ka dieu sok make mobil. Tuh kadinya di alana tah nguriringan kebon jambu den majatea. Malah sawatara bulan ka tukang kungsi kalemur urang basa juragan lurah nikahkeun. Manehna datang ka dieu jeung pamajikanana atuh. Cik Mangsura bari tutunyu. Aki Sarohman ungut-ungutan. Kitunya. Hanya kalau tu aki mati wawu. Memang nyaho ari ka Bah Samin madanya tu jelema berat beunghar manehna teh. Tapi da teu wawu ka aki mangan ukur nyaho wungkul. Syukur atuh Ujang boga kawabuhan kanu jegud mah. Sugan mah bisa dipuntangan tulung ku nu sangsara. Tapi kumaha lamun Ujang nginjem duit dibere atawa moal? Ya pasti dibere ki sabab sok nginjemkeun ka batur oge cenah. Tapi kuring mah lah canyobaan lantaran teu karong pimayareunana ongko. Jawab Mangsura Darya Naker. Da nya manehna mah tara gagabah unyam injem duit lantaran teu aya andalan keur mayarna. Tak itu aja Jang. Leuwih gampang ari kitu mah. Cobanya tu nginjem sakalieun modal mah.
Tapi ulah wakak gede teuing bisi berat mayar nama. Sabab hutang mah berat. Komo kanu benghar kitu atuh. Lamun geus aya ti maneh na urang tambahan. Tina duit akinungan saeuti. Ragunakeun ku Ujang, golangkeun sing bisa. Muga-muga we majak mawa hasil. Cek Aki Sarohman bari pepeta. Paroman meni marahmai bakat ku Bunga. Atuh Mang Sura ge sarua ngarasa Bunga sabab aya harepan kana ngarobah nasibna. Kawan tugas bosen pisan kana kuli naktak munak anu sakitu ripuhna. Para mitra kaum mendamu, saterusna Aki Sarohman jeung Mang Sura badami leuwih asak. Ngatur pilampaheun keur ngalaksanakeun rencana teh. Tetela Aki Sarohman teh nyaha-nyahna ka Mang Sura. Sabab nya dina ngabantuna ngajangan ukur modal saeutik oge jeung pikiran cukup pikeun ngahudangkeun sumanget Mang Sura. Heuleut 2 jam ti harita badami geus rengse. Nan kari ngajalankeun wungkul sarta geus rengse sagala rupana. Sedengkeun Mang Sura rada melangkah jadi pamajikanana nu init ka pasar tapi can aya bali. Da sakuduna mah paling bilage sajam. Kumaha nya Ki Indung si Nyai teh can datang keneh wae teh nya. Apan geus lila eteh? Itu kalangkang suhunan geus ka ditu. Itu teh hiji tanda yen geus maju ka burit da tengah poe teh. Didinya kalangkangna teh bobor kamalinaan yeuh. Cek Mang Sura bari nunjuk ka buruan. Pajan we beureum jigana mah sumpang-sumpang heula di jalan. Lantaran sakieu panasna atuh. Keun bae da moal naon-naon. Sing kenang we di dieu. Paling ge di jalan keneh hayeuna teh. Teh malaki Sarohman. Bari tetep tenang tuluy nyeun deui rokok tina bako mole ku pahpir. Nya tapi hate kuring jadi kieu Ki. Pating sareblak tigarek manggih kareuwas. Pating sereset asa disisit. Narek aya naon atunya? Mang Sura ngusap dada. Ari Aki Sarohman nganukur ngareret henteu ngajawab. Kaayaan beuki panas pae najan panon poe geus mengok ngulon. Panas namah can ngurangan tatangga Mang Sura ti isin kene. Iga namah can aya anu balik ti pagawean. Da loba digawe di pabrik sedengkeun hate Mang Sura kalah ka beuki tagibur. Beungeut pamajikanana kokolebatan bae akhirna Mang Sura teu sabar. Pok nyarita ka Aki Sarohman. Hi, abdi mah melang ka indung budak ieu bisi kumaha onam di jalan. Punten tungguan heula di dieu nya abdi bade nyusulan ka pasar. Oh nyaji gatu hari keukeuh mah. Dan nya melang atuh bising aya nanaon. Malu mah tu kahirupan di kota atuh. Sok aya sesekelan hidup komo ari ka nu sangsara jiga urang mah ujang. Sok netes semplek mincak semblak. Tapi muga-muga weu naon-naon sing salamet sada hasil nu dimaksud. Cik Aki Sarohman akhirna mah ngajurungkeun ka Mang Sura. Geus kitu mah tuluy Aki Sarohman akhirna mah rek nungguan di dinya. Mang Sura singkil barang rek jut kaburuan kunyung aya sema. Papakean ginding jeung bersih paroman bangun anu capek naker. Burahai beureum jiga tas leumpang jauh da puguh kaayaan teh panas pisan. Oh, punten Bapak. Bibit leres bumi napa Sura? Ujung-ujung nanya kitu wese mah teh. Panon mencerong ka Aki Sarohman. Leres aden. Marima ieu pun anyak ieu teh ye. Cik Aki Sarohman bari nunjuk ka Mang Sura. Nukeur colohok jiga kasima. Sumuhun abdi pun Sura. Bade aya pikeur saeun naon sih mah. Mah duling yeula di dieu mah. Cik Mang Sura bari molohok ka sema. Ari semah katara jiga nu asa-asa rek nyarita. Uguh Aki Sarohman herane ngan bae can waka nyarita deui manehna teh. Dupi ditas nih teh buang lagi teh teh. Semah kalah tananya. Sumuhun. Sumuhun leres pisan aya naon pak? Cik Mang Sura beki gugup. Ya jantung ratung putunggulan ari hate pating sareblak kawas nureuwa. Panon melong deui ka semah. Nuhun ari leres mah pak. Abdi teh petugas rumah sakit ngahajan nepangan ka bapak. Rupi maksadna bade nguningakeun yen bitas ni aya di ditu. Nanging teu kedah ruas-ruas da teu sabios-bios. Mun enggal we ka ditu ayeuna teh sareng abdi. Da abdi karesan ieu ngabantun kendaraan kebeng teh Mang Sura narenya. Ruas kabina-bina ngadenge beja kitu ti sema. Najan disebutkeun teu kunanaon oge ari ngaran-ngaran aya rumah sakit mageus tangtu cilaka. Sabab inditna ge tadi jag-jag, teu gering atawa cacat. Ari ayuna aya beja kitu tangtu mata keruas.
Gek Mang Sura diuk dina bang baru manehna teu bisa ngomong. Ukur calawak bari bunceli. Geus kacipta bae pamajikanana ngagoler di rumah sakit bari ngalempreh atawa baloboran ku getih. Ucah calikula aden, calikula ya aki bade naros nu saleresna. Sabab ditas ni teh anak aki jadi. Janten aki teh panasaran. Nah kunaon atuh ieu teh saleresna aden? Muni acara ruas deui gede. Da tadi teh teu nanaon budak teh atuh. Mang Aki, hadur nuhun ya, nanging ngepunten abdi teh itu tiasa lami di dia teh margi kaayaan nuju riweuh di Padamelan. Aina mah mangawel urang mios ka rumah sakit sakadenan sareng aki atuh supados uninya kena kaayaan di ditu. Punten we di dia malah moal tiasa disanggemkeun bilih kumaha babakuna mah. Cik sema semu bingung. Ongkoh nyebutkeun teu wani ngabejakeun, tapi nyebutkeun bisi kumaha onam puguh Aki Sarohman beuki panasaran. Tapi dilobat carita deui cung we nangtu. Bujang Sura tutupkeun heula atuh janela jeung Pando. Jurang ka ditu jeung Aki. Tumbak kaluba pikiran ayeuna mah. Okna bari singkir. Mang Sura teu nemalan ngan ukur ngareret bari ngumbar cipanon. Tuluy nangtung sarta asup deui ka tepas. Panto tengah ditutupkeun malah mah janela ge ditutup. Sanggeus beres tuluy turun deui bari pok nyarita. Mang Aki urang mios ayeuna pokna kasema. Geus kitu mah tuluy tiluan arinit bangun rusuh. Hate Mang Sura geus tagiwur beuki rongkah nu dipikah hariwang bet jadi kanyataan. Atuh sajajalan ge geus teu puguh rasa, pipikiran geus tepi ka rumah sakit. Di sisi jalan ngajug-jug jeep pulas bodas malah supirna geus diuk ditukangin setir. Barang nempo nu daratang eta mobil dihirupan mesinna. Maksudna mangarah buru-buru idit da puguh perlu gagancangan pisan. Mangga kalebet Pak. Semah nu tadi nitah unggah kana mobil. Lacat Mang Sura unggah dituturkeun ku Aki Sarohman. Dius mobil ini ngajung-jung ka rumah sakit. Di jalan teu aya nu nyarita lain eueuh picaritaeun ngan teu werat pok ngan ukur galecok dina hate bae. Gancang ngacarita para mitra. Mang Sura jeung Aki Sarohman geus anyog ka rumah sakit. Anu mawana dijajapkeun ka hiji rohangan. Kasampak dina bangku aya Nyi Rosani keur diuk bari ngumbar cipanon. Bangun anu sedih pisan. Nyai, Nyai, kunaon anak King? Kamana ari emak? Mang Sura satengah ngajerit bakat kusono ka anak. Pacampur jeung reuwat. Ari Nyi Rosani curing hap gabrug ngarontok ka bapana segeruk ceuri. Atuh kaayaan di dinya mata ketir ngan untung ku Aki Sarohman buru-buru dipepelingan sangkan tenang. Lantaran aya di rumah sakit. Akhirna Mang Sura jeung anak kena rada tenang memeulisan. Duanana dariuk dina bangku. Ari pagawe rumah sakit nu tadi duanana geus jauh teuing ka mana leosna. Da teu aya bebeja deui ka Mang Sura. Aki Sarohman mepelingan ka Mang Sura jeung ka Nyi Rosani sangkan ulah bungku. Teke ujang ge. Kitu deui ka si Nyai. Omat ulah sok gugup teuing nya. Wayahna sing sabar ulah kabawa ku sakabaka-baka. Dari lewas mah aki ge. Na taku lewasna tapi supaya teu nambahan liweuh. Ulah nyebut teuing, cing tenang we. Ayeuna aki rek nanya di mana indung hidup teh ayeuna. Cik Aki Sarohman bari mencerong. Ka Nyi Rosani nu keur ngumbar cipanon. Ini tu aki nu jadi parios ku dokter saurna teh. Abdi oge teu kenging kalebet. Da mah teh emut-emut. Cik Nyi Rosani bari nunjuk ka hiji rohangan. Rupantona ditutupkeun atuh meningare nyag Mang Sura ngarasa ruas nu taya papadana ngan untung kuat naha kunaon atuh bisa nyana Nyai naha meunang bapa nempo ka jero bisi mamane cilaka hayang tepung heula jeung bapa. Cik Mang Sura bari ngalima. Cipanon murubut beuki juuh samemeh Nyi Rosani ngajawab pantorohangan muka lalaunan. Lolai nu kaluar hiji lalaki nu make jubah bodas, make kacamata herang. Ieu kulawargina teh, eta jalma naros ka Mang Sura. Sigana mah para mitra sadaya. Eta teh dokter. Nu ngajawab lain Mang Sura tapi Aki Sarohman. Leres juragan aki kulawarga Nyi Tasni. Kumaha anjeunna teh agan? Aki mah hoyong terang we dina kaayaanana. Mohon gan kumaha tu pun bojo teh? Mang Sura midunanya. Nuhun enggak sumping, cobi Pak Sura kalebet sedapnya. Nusanes nama antosannya di dia, mugi sing tenangnya udah gemperinnya. Waler dokter,
bari ngagupayan ka Mangsura tuluy asup deui kana rohangan nu tadi. Mangsura buru-buru nyampeurkeun lalauna. Sanggeus aya di jero meningat jenghok lantaran nempo pamajikanana keur diriung ku perawat jeung dokter. Make alat-alat nepi ka harti ku Mangsura. Da kabeh ge kakara katempo harita teu nyaho kana ngaran jeung gunana. Kumaon eta agan? Ceuk Mangsura jiga nu samar pola. Panon mencerong ka pamajikanana nu pada ngariung. Ari dokter tetep tenang terus nguyun Mangsura sangka diuk dina bangku. Sing tenang, Pak. Ibu Tasni nuju ditarekahan supados katulungan. Margi anjeunna seueur teuing ngaluarkeun getih. Salirana tos repot. Nanging ulah salempang mugi-mugi katulungan we. Pokona bapa sing tenang we, tah ayeuna antos adalah di luarnya. Datos katinggal ku bapa. Antos kaputusan salajengna. Kitu aya namanya, kade sing tenangnya. Ieu mah pesen ti abdi. Sangkan bapa sing aya dina katengenangan, mayunan masalah-masalah saperus dieu. Mangga ganangi kumaha kinten-kintenan naha katulungan pun bojo tegan. Nah moal teras ulah seur remutan. Ngadua bae supados katulungan. Da ari ditarekahan manuju. Nunggu jelas anjeunna teh kirang darah. Ayeuna nuju diusahakeun supados katulungan. Mangga ayeuna mah antos di luar sedap. Mangga hatur nuhun gan Mangsura ngan kecap sakitu. Nangtung bangun lungse tului melong hilak kana awak ditasdi. Dituruban kulawon bodas. Katempo nama tak ketir red kaluhur breh ayah botol di esin berem-berem jiga nama geti. Atuh meninggal lenyap Mangsura te buru-buru ngalewas kaluar. Tega nempo pemajikan anak muka ayahan gitu. Udah teing tasmu. Moga-moga we cinta wakal. Cek hatena bari nutupkeun pantola launan. Hoyong kadeukeut Aki Sarohman, anakna mencerong jiga nu panasaran. Geuk Mangsura diuk tuluy ngarahuh bangun capek, beungeut pias sarta jajan tumratub bae. Kumaha mah teh, Pak? Tos emut akan nepi ka acan. Acan nya masih keneh ngalempreh we ka paehan. Ngan keur diriung-riung ku para dokter bie teh katingali. Jiga nama keur diubaran mamaneh teh, jawabna satengah ngaharewot. Kumaha atuh saterusna Ujang? Aki Sarohman milunanya. Manehna ngarasa salempang lantaran nempo Mangsura nu pias bangun berubah. Kuring mani piwarangan tosan di dieu ki. Engke bade dipaparin putusan ku juragan dokter. Aduh, matak salempang kitu bojo teh ampir-ampiran saeupeun getih saurna teh. Ayeuna ge nuju digetihan teh. Digetihan kumaha ari Ujang? Aki Sarohman teu ngartieun. Naon atuh ngarananya ditambahan meureun kawas putra gandulah teh ajigana teh. Dari luhureun daya botol beureum, cek Mangsura bari pepetan. Atuh Aki Sarohman beuki hari wangun bae breh kacipta piriluhinana. Mun kudu meuli getih teh bakal singgah sabab lain beulieun jalma sangsara. Hargana moal kahontal ku tingkat manehanana. Gusti nu Maha Agung. Mugi-mugi we sing engga salamet atuh. Ngan saukur bisa ngadua Aki Sarohman teh. Tapi tuwani ari nemongkeun ka hariwang namah ka Mangsura. Sedengkeun jirosani ngahuleng. Si panon murubut taya saatna. Sedih jeung perih kana hate kacipta keneh basa indungna pada mayang dikasihi jalan. Aki Sarohman jeung Mangsura teu ngaromong deui. Lantaran aringet kabitas nu keur diubaran ngarasa melang jeung hariwang. Tapi lila-lila Mangsura panasaran. Lantaran canyaho kana sabab nu sababna. Nyai bapa teh panasaran hayang nyaho kana mimitina ieu teh. Nah kumaha pangna balik ka rumah sakit teh atuh? Salah jalan atawa kumaha? Bet pupuh teh ngadon asup ka ieu tempat, pokna bari nepi. Kadupak mobil, Pak, malah abdi diampir we katabrak. Ari mobilna ngadupakna kabur. Malih ayan mudahan tadi teku budak ngora nu make motor. Tapi acan ka dieu ari sababna mah mate jiga nama lieur da punggu panas jeung tas ider-ideran heula. Basa meuntas kirang ati-ati. Mu akhirna mah kadupa. Teu pira asana teh tapi mastakana mah baloboran ku getih. Harita teh teu emut-emut mate Pak. Abdi hampir-hampir ka piuhan. Ngan untungna seueur tukang beca nu nulungan ka abdi sareng ka emak. Saladangnya dicana ka dieu, tah kitu ngabita nama.
Abi asa dina impiannya asa keinget kabeh kejadian teh Pak. Cik Nyi Rosan bari inghak-inghakan. Kawas mubaluas jeung reuas kareureuhnakeun. Da manehna ge ampir kadupa ku mobil. Sedengkeun Mang Sura meuni ngajenghuk. Deuh teuing rasana. Dasar keur sial we meureun keur apes urang teh. Najan teu pirage ari kadupa ku mobil mah pikiran. Ari sabab atuh barang teu astia anu bisa lumpat tari. Atu mungkina kana sirah teh mukaha matak bencar. Sakumaha nu geus tumiba ka inung hideup. Dedeh teuing tasmi. Tasmi aya lawara ka dupak mobil mati. Cek Mang Sura bari ngusap deungit hatena lalenyapan bakat ku baruas. Kacipta bae dina sawangan. Pantesna teh pamajikanana ngajungkel terus ngelepek kapiyuhan. Tarang abor-aboran ku getih, rom pada ngaronom ku nungulungan. Eta kabeh kacipta ku Mang Sura, guguh mata kelewang jeung hariwa. Udan jek itu, tetela lain. Tetel cilaka gede atuh ari kitu mah. Da ku aki geus ka sawang we kada teu nyerina lamun kadupa ku mobil nu kelumpat mah. Ngan aki teh heran aya keneh jalma nu tega ninggalkeun cilakanya. Tega keneh ngancep ka nu katubruk mobil. Na teu boga lalasan atawa kumaha eta manusia teh nya. Kana nyawa jalma teh disaruakeun jeung kahayam we. Pantesna teh geum turun dina mobil. Heung mantuan nulungan ka nu cilaka atawa kumaha we benerna. Ari nya mah ngaku manusia nu boga rasa jeung rumasa. Ieu mah kalaka kabur. Bo kanyaya teuing jalma teh nya. Cik Aki Sarohman bari kekerot bangun gemes. Keuheul ka nu nabrakna tapi kalah ka terus kabur. Ari soal cilaka mah memang lain catur keuning. Da manah kitu geus aya bagian sewang-sewangan. Ngan carana nu kalibet kana eta kitu teh kacilakaan teh para mitra. Kudu kumaha? Ku Aki Sarohman teu kapikirkeun. Teuing kumaha perasaan eta jalma. Nu matak anjeunna tuluy ngahuleng. Mikiran kalakuan nu kitu peta sedengkeun Mang Sura teu ngomong deui harita teh. Kalahka ngahuleng bangun beak hareupan. Panon melawang kana ubin anu herang. Ari ayeuna kumaha urang teh bapa? Artos seep kanggo balanya, ari balanyaan awur-awuran di jalan. Komo beas mah teu kapuluk pisan. Minyak kalapa ge bahe. Lauk asin murah geureun. Dan uka bawa ku abdi teh. Ngan kantongna we geus kosong. Anu kur nyesa kertas kotor urut bungkus tarasi. Matak sedih, Pak. Kudu kumaha atuh urang teh? Cek Nyi Rosani meninggalan buru-buru Cipanona bijil deui. Kumaha tumrapna para mitra harita teh ka Mang Sura. Atuh meni nyeredet kana hate, ari ras inget kana ngalana duit anu memang meunang hese cape kuli mangulan barang. Ari ayeuna geus dibalanyakeun kalah ka awur-awuran di jalan aspal. Kacipta bae kaleyek ku jalma roba sarta kageleng ku kendaraan nu ngaliwat kacida teuing meni taya hargana. Geulis geus ulah mikiran nu kitu lah keun bae sing sabar anaki. Ayeuna mah urang mikiran mawe susuganan aya keneh mili. Nyawana sing katulungan ku juragan dokter. Bae beas mah hitung-hitung miceun sial we da bisa keneh diteangan. Asal nyawa indung hidup we katulungan. Mang Sura luwa lewe nyaritana bet perih kana hatena. Nangus we nyai ulah jauh-jauh teuing mikiran nu kitu. Ayeuna masih sabar we ngadua anggur masangkan nukeur diubalan lancar. Ulah aya halangan haruman sing katulungan. Geus ye nyai ulah nangis wae keun bae da aya keneh nulungan sakitu oge. Cek Aki Sarohman bari ngalima maneh namun lain kolot mah moal buru ngumbar Cipanon. Tapi bubuhan kolot anu loba luang legok tapak genteng kadek disanahan perasaan dina dada. Muhuntilah dasar senain maiwati kudunga dunga wel. Naon deui arep-arepeun da teu aya ngan kanu kawasa wungkul muntang tulung. Tanya bener udang. Geus atuh ayeuna mah jarempe we. Jep teu aya nu nyari. Laraya perawat ngaliwat tapi kanu tiluan teh ngan ukur ngarere. Kawas nu teu boga rarasaan lar deui aya nu ngaliwat kalakuan sarua ngan ukur ngalieuk saeutik. Saterusna mah jongjon ngajalankeun tugas sewang-sewangan.
Manak itu ge riweuh meureun boro-boro mali rek anu dariuk da pungguh pagawean teh loba rupana. Nu cilaka jeung anu gering teh lain saeutik-saeutik. Nu kuduna disalametkeun nyawana lain hiji dua wae. Nu matak para perawat jeung pagawe sejen. Hiji anu teu mali rek ka Mangsura jeung kulawargana kawas teu harayang nyaho yen Mangsura teh keur sedih. Bingung, susah jeung sagala hariwang. Hariwang bisi pamajikanana teu katulungan. Susah keur mayar waragadna, salempang bisi teu bisa ngabuktikeun duit jeung ongkos-ongkosna. Bingung bisi kudu meuli getih. Sajam geus kaliwat ti rohangan dipake nulungan jitbitasna. Can aya beja naon-naon. Para dokter jeung perawatna lembeng tayang nyampeurkeun. Uguh we matak jengkel nu ngadagoan bari hate deg-degan bisi nisilaka teu katulungan. Waktu sajam teh asa tataun. Asaka siksa ku ka hariwang. Tapi sanggeus liwati sajam berai panto muka torojol hiji perawat hiji. Terus ngadeukeutan ka Mangsura. Geus diuk tenang nakra. Eta perawat kabeneran awewe geulis. Ngora keneh jeung amis diri. Mata kresep anu nempo. Jadi ubar pikeun anu keur sedih hati. Kumaha pun bojo teh enden. Mangsura miheulaan nanya lantaran geus disabat. Hayang geura nyaho kana nasib nu jadi pamajikanana. Tidang kuning darah, Pak. Ayeuna Bapak sareng Aji bade dipario. Getihna upami sami sareng Ibu Tasmi. Tangkes bakal dicana kanggo nulungan anu cilakana. Margi nu cilaka kakirangan seueur. Tah itu mangga we, Bapak heula ngiring ka abdi sareng Tengke Aji nya. Cik perawat berinang tundeuy. Ali aki teu kedah diparios, Neng. Manyawi we getih aki tiasa keneh dicana. Lumayan kanggo nyamihan. Cik Aki Sarohman kawasdu panasaran, sabab ku perawat tu diajak-ajak acan. Aki mah cari-cari ke di dieu margi ku emutana samua tiasa. Margi hawatos ke sepuh dili janten panyawat ka salira aki. Mangga wiling di dieu mugi sing tenang-tenang we nya. Jawab perawat sopan pisan. Mangga aduh nya aki mah sejagilingan we. Aki Sarohman diuk deui kalawan tenang. Uy ngareret ka Mangsura. Nu direret ngarti tuluy nangtung akhirna mah nyiclik panuri nuturkeun perawat ka hiji rohangan. Nyi Rosani ngadagoan bari dibarungku hate tabulur jeung loba kapaur. Jajantung teu weleh ratung teu puguh rasa. Paroman alum nanakeun anu sungkawa hate. Ari Aki Sarohman kunyam-kunyam wae babacaan ngaduakeun kabitasna sangka ditangtayungan ku maha kawasa. Heuleut sawatara waktu Mangsura datang deui bari mawa hate anu ngajamin hanyeuleuh. Sabab getihna teu sarua jeung Bitasmi barang jol ka Aki Sarohman buru-buru ditanya bari melong. Kumaha jadi tu teh Ujang? Geus dicokot getih Ujang teh? Teu kitu bisa dicokot cenah sawah percuma na jadi cokot oge teu sarua. Cenah giliran Nyai Jung ka ditu Nyai sampurkeun ka ibu nu tadi. Ayeuna keur ngantosan di ditu. Mangsura ngareret ka anakna. Mangapa? Jung Nyi Rosani nangtung tuluy nyampeurkeun ka hiji rohangan. Nu dituduhkeun ku bapana. Geus asup di jero ditarima ku perawat nu tadi. Getih Nyi Rosani dipariksa tapi hasilna tetela. Teu sarua jeung ibuna. Tapi saruana teh jeung bapana atuh kapaksa Nyi Rosani ge teu bisa dicokot getihna. Tangtu pikeun nulungan Bitasmi teh rada riweuh lantaran persediaan getih nu aya di dinya teu cukup. Nyi Rosani kaluar jeung perawat. Ari Nyi Rosani nyampeurkeun ka bapana sedengkeun perawat asup ka rohangan tempat Bitasmi diubara. Tapi teu kungsi kanyahoan teuing bada minaon di jero ngan anu jelas mah pasti laporan ka dokter nu marentahna. Kumaha Nyai dipariksa ku ibu dokter tadi? Cik Mangsura bangun panasaran. Ka perawat ge dokter we nyebutna teh da teu nyahun. Teu sami saurna teh Pak, kapaksa kanggo nulungan emak teh kedah ningali nu sanes. Kumaha teu nyapa bumi perantos kieu abdi mah meulang. Nyi Rosani meni sepa beungitna. Riwas jeung loba kapaur. Atuh meni ngahuleng Mangsura ge manehna ge teu ngomong deui. Waduh kumaha atuh nya jang na kudu sarua kitu nya. Apaan getih aki geberum darasaan mah? Namuha bisa dipake gitu? Cik Aki Sarohman bangun hariwang. Manehna hayang nyumangkeun getih tapi ku perawat teu diterima. Manehna teu nyaho itu ieu na.
lantaran pedah nempo aki Sarohman geus kolot, tapi cangker keneh ge kulit jeung daging mah geus barewat. Buka cukilah, dah getih abdi ge hari habeureumna mah sarua. Tapi ku ibu dokter teh sarua cenah nyebutna teh. Nah di sarua keunaonana? Teh Mamang Sura bari ngusapan dadan. Wujud indah ibu dokter kadieu. Aki Sarohman ngaharewos ka Mang Sura. Jep nupati gerneng teh sempe jual perawat nyampeulkeun. Jep yuk bangun tenang ari nu tuluan jarem teh bae. Harita barang geus datang perawat teh tuluy nyarita. Bapak hatur ini atas sadayana, butasnya teh masih kena kasirangan darah. Sedangkan persediaan di dia parantos ee, mungkantun etawe nge, tos dianggo. Nu ayeuna nuju dilebetkeun teh. Bupi misanesna teu aya deui, Pak. Tah kumargi kitu kanggo nulunganana kedah ngagaleuh ka tempatna. Manawi aya keneh nu salupi sareng getih butasna. Mugi-mugi teh tiasa keneh katulungan. Mangga ayeuna babadanten sareng kula warga misanesna. Margi nu tadi diparios teh teu akur, moal tiasa dianggo nulungan butasna. Si perawat bangun ata-ata. Dahate nama khawatir kan cilaka. Tetega kakula wargana tapi dalah dikumaha degus kitu kanyataanana. Maneh nang ukur bisa narekahan bungkul sedangkeun Aki Sarohman jeung Mang Sura hari tangan ukur silih reret bingung kupi lampahin. Asa geumpeur ngadenge beja kitu sajabana ti bingung kudui. Oge can pati ngarti kana urusan kitu numatak kalah kapating poloko. Isme bapa mangga badan nentuin lanya. Jung deui perawat nangtung tapi buru-buru Mang Sura nanya semuruh. Keke bu pun geneba de tumaros dupi pangaosna sabarahanya. Sareng mesirna getih teh ka mana da abdi mah teu acan terang ieu teh. Sora Mang Sura rada ngageter. Najancan boga duit ge geus nanyakeun hargana. Saya gini 20.000 nya. Ari ngagaluhna mangke ku abdi dianteur. Da kedah nyanak serati dokter anu nuju ngalandonganna. Mangga we ayeuna mah badan tengkeun wilan nanging sing engal bili butas mi teh katulungan. Punten abdi teu tiasa lamun ngobrol marji seueur pisan padamelan. Leos perawat ini. Tengarerep deui kana ngaharuleng. Aki Sarohman jeung Mang Sura katus nyirosani ukur silih rere. Tiluan kasida bingungna lantaran teu bisa ngabuktikeun duit anu sakitu lobana. Sabab pikeun Mang Sura boro-boro puluhan ribu. Apan pangaji 1000 ge hese naker da puguh teu boga pangalanu mati. Konang mah Mang Sura teh rek nawar. Sangkan ulah mah hateuing tapi kapikir deui yen urusan eta mah lain soal jual beli di ati pasar. Tapi sarua jeung meuli nyawa. Hatungan batin ngeruk bayi Mang Sura teu bisa naon-naon. Kumaha atuh mun geus ieu ujang? Ulang ngahuleng bae bisi ditanya tasmi teu katulungan ke. Sabab saur ibu dokter teh kudu buru-buru cenah. Cik atuh geura mikir jang kudu kumaha bilampaheun ulang ayeuna. Cik Aki Sarohman, jangan teu sabar maneh lain teu nyaho kana kaayaan hate Mang Sura, tapi teu tega ngantep nu ngabutuhkeun darah. Bingung ki. Nah kudu kumaha tu jeung kamana neangna duitnya sok itu gedena. Apaan boro-boro pangaji puluhan ribu cetakan 100 perak ge. Moal bisa ngabuktikeun kuring teh na kudu kumaha tu. Cing tulungan atuh ki. Cik Mang Sura kalah kamaliknanya. Panon katara burahai beureum sarta cayan. Bogil we aduh. Nyai wayahna antosan di dieu nya. Ari Aki jeung Jang Sura urang balik ka ka imah urang bajami bari neangan piduiteun. Ai carana mah kumaha engke we? Jadi dieu mah komo leuwih susah meureun. Nah yeuh atuh pilah bener kitu we nyai nya, rek nyai di dieu tungguannya. Mangapa mun cing engal kenyinya pindah watos ka emak? Tema Nyi Rosani bari nyedrut ceurik rada ditahan. Mata kuatir katempona beungeut pias panon carindung ti panon taya saatna. Nangis anak inilah wayahna sing sabarnya. Doakeun we sing hasil sing gampang najan meunang unjamin jeung ge pek daguan heulanya. Mangapa wilujeng angkat? Geus kitu mah geuwat nuduaan barali. Dinareret deui ka Nyi Rosani nu keukeun. Hatena peurih asa disisit kuhin, watir ka indung bapana. Nunanangan cocoba nu sakitu beuratna. Mangkaning nyawa indungna jiga gugulayunan dina buuk salamar. Samar kana katulungan. Lantaran bapana can puguh hasil meunang duit keur meuli darah, tapi Nyi Rosani usaha satekah pola sangkan batina kuat ulah kabawa ku sakabapaban. Kocapkeun Mang Sura jeung Aki Sarohman harita geus kaluar ti rumah sakit.
loba ge nu tepung di jalan juga taya nu malire jarong jon bae lalimpang nu diuk jong jon diukna da punggu salua susahna ari nu aya di rumah sakit nu teu nyarahun yen teu harayang nyaho kana kasusah Mang Sura dina mangsa harita. Bu, iya kajang kayu mah teh pan jauh tadi mah ganjang sotenan dibawa ku mobil we ari ayeuna kumaha yeuh. Hanya beca, bis pasti mahal. Hanya mobil keboga duit, nak kudu lompat itu ngarah ganjang yang ada waku mahal gitu. Wayah nak lempang weki, dah kumaha tu, aku rima dah keboga duit, sepeser-peser goyang acan. Boro-boro kerongkos beca, yulah urang ruyuh we susuganan taya halangan harungan. Tadinya we jalana motong jalan ke gang letik, ngarah selila tinggi. Cik Mang Sura bari nunggu. Lengkah panjang hayang buru-buru anjong ka imah padahal di imah ge teu aya anu lekeun. Ngan ukur panasaran dungkul susuganan aya tatangga nu karunyang bisa mereng jeungdi. Hayu atuh jangan kade ulah gugupnya. Sing tenang we ngarah salamet. Keun bae teu kudu rusuh deui. Yu ka dieu jalan aja. Mangagi duanana tuluy mengkol ka gang leutik. Seleke hayang tereh datang ulah ngemplan teu mapai jalan gede di jauh. Urang gancangkeun carita Mang Sura jeung Aki Sarohman geus tepi ka imah. Janana arunggah sarta diuk dina palupu. Ngahegak bakat ku cape kesa ngucureungna sakujur awak. Malah Aki Sarohman ge meninggal lempreh dina palupu ngagoler ngararasakeun ka cape. Jeung tibatan badami mah kalah ka ngaharureung. Lantaran cape jeung bingung ku pilampahin. Tapi akhirna mah Aki Sarohman ngorejat hudang tuluy diuk sarta ngomong meni tegas. Ulah ni obat teuing cicing jang hayu urang buru-buru usaha pikeun nyangan duit. Kumaha ieu teh ayeuna? Naon we anu dipilambah? Leuki kumaha bumi nambut artos teh tadi bagad ulah atuh. Wadinya teh moal. Jeung da aya di bumi moal kira-kirana. Cek Mang Sura maksakeun rek nyeung ka nu beunghar. Dari ngajual barang teu aya jualeun di imah ge teu aya barang nu hargaan. Kudak geus nyoba-nyoba nginjem ka anjeunanana. Tapi ujangnya ulah cicing, coba nginjem ke Pak Haji kali itu susukannya ayam milik. Mun dua anaknya menyang, pulang ke nih ngalah cewek cewek. Lu ulang ini. Cik Aki Sarohman baru turun. Itu turkin ku Mang Sura. Satu jukilah mengatuh di ujung angkat muka-muka hasilnya. Turkin banyak akhirnya usaha sate kapola. Sangka nyunyang dulu. Ngajan kulu nginjem kita ya halangannya pokoknya mah. Nyawa nyita sih kuduka dulu man. Nang geura miang jang akhirnya geuingit. Mangagi beos Mang Sura ka kaler, Aki Sarohman ka kidul masing-masing rek nginjeun duit ka beunghar mun waktosna ka beungeun teh.